Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu hadzal kitab rahimahullah wa nafa'ana Allah bi rumihi wa nawara qurbana bi rumihi amin ya rabbal alif lam mim manana Allahu alam bi muradihi bidzalika. Allah langkung nguninga kana maknana alif lam mim duka naon manana. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu ari Gusti Allah eta la ilaha teu aya di pangeran nu hak diibadahan illa huwa angin Gusti. Saha Allah teh al hayyu, Allah teh nu maha hir, al qayyum anu maha tetep. Qayyum teh berdiri sendiri lah tetep apa Allah teh anu maha hirup moal maot la yamun Allah mamut. Nazala geus nurunkeun Gusti Allah alaika kanjeun Nabi Muhammad alkitab kana kitab nyaeta Al-Qur'an. Bil haqi kalawan sabener-benerna bisidki piakhbar itu geusta bener dina naon nu dibejakeun ku Al-Qur'an. Itu cek Al-Qur'an a nya a Gusti Allah. Musodikon bari ngabenerkeun lima kana perkara baina yadaihi antarana Gusti Allah. Antarana qoblahu milakir tegesna naon anu diturunkeun samemehna Al-Qur'an. Wan jala tegasnya Al-Qur'an teh ngabenerkeun isi kitab anu diturunkeun samemeh Al-Qur'an. Injil, Taurat, Zabur, kayak sepatin ini. Wan jala jeung geus nurunkeun Gusti Allah Taurat kana Taurat. Taurat di pangasara. Nabi Sa, Nabi Mus, Musa. Waling jila jeung kana kitab Injil. Asal dina habis min qablu tegasna diturunkeun samemé Al-Qur'an. Hudan eta nu dua teh plus Al-Qur'an hudan jadi pitunjuk keur saha linasi keur manusia jadi pituduh keur manusia nunjukkeun tina jalan kasar kana jalan pituduh Allah Subhanahu wa taala itu. Tapi kesah, memang tabiah ke jaman-jaman nurut karena Al-Quran jeung karena Taurat. Amun teu nurut berarti terjadi itu tuh terjadi betul. Wang jalajeng geus nurunkeun Gusti Allah Al-Furqana karena Al-Furqan ya Furqan dari maksudnya itu cenah kita nu katilu nyata kita naon Taurat Injil sarang Zabur. Saya Qur'an yang sana kata nanti kitab Zabur. Margina wa sebut Qur'an sabab Zabur teh sawarna misahkan antara perkara nu hak jeung perkara nu batil. Innala dinasanya na jama-jama kafaru anu kafir di jama-jama. Kai kafir teh nutupan. Jadi nutupan cepilna misal teman teu kapirang. Tenurutlah ya, nutupan kana ayat bi ayatilahi kana pirang-pirang ayat Gusti Allah tegasna Al-Qur'an sareng saya Al-Qur'an seueurnya kitab nu wajib diterangkeun aya opat data itu terus sareng kitab sutra tacana sebatas suhuf surga kumaha eta jama kitu lahum eta tetep jama-jama anu kafir kana ayat Gusti Allah azabun sadidun ari siksa anu dinyerikeun naudzubillah min bising urang kasup teu naudzubillah min dalilnya urang mah disebut kafir mah mung nyangan aya kufur nikmat mah urang teh tepat di jauhnya. Aya cerita cenah santri geus silat silaturahmi ka kiai kenapa kiai pun teh abdi teu salami teu silaturahmi ka dieu heuh cikeuna teh heuh mah kufur nikmat cenah muhun ba kiai abdi teh cenah heuh mah kafir tiba heula cenah ceuri teh mah ngamuk yang disebut kafir mah nya padahal kupur jeung kafir teh kitu kan kupur pagawena kafir jalma na kitu nya
seperti macul jeung tukang macul. Nah, gitu. Macul mah pagaweana, tukang macul mah jalmana, gitu. Kupur teh pagaweana, nutupan kapir jalma nu migaweana. Wallah jeung ari Gusti Allah, eta azizun dat anu maha mul. Tung tikom anu gaduh panyiksa. Ina wasanya Gusti Allah eta layak pa teu samar alai ka Gusti Allah naon saeun hiji perkara. Pil adin wae di muka bumi ka sireum-sireum teu samar Gusti Allah mah kauninga. Ayeuna kauninga Gusti abdi sama nyumput di imah poek di tutupan kunci. Teu aya angin-angin acan. Apaleun Gusti Allah mah ngelakukeun abdi. Sada mulai puasa lah, kuncian bumi sanaya poekan, ditutupan di hordengan. Lewak mam, sebenarnya, terpuasa. Allah mau ringan. Entong pun aja amal gede, sirem, letik. Bahkan berayak lamu sirem, itu mah cacingan, sama sering cacingan. Tah cacing yang dia jero, beteng sirem, kau ringan aku sih. Walau pisah mai jengte, samar deh, dalam perkan wadi langit. Wah, wow, orang mau mau apa punya. Mun segi ini kalangit sieun urang mah tong kalangit naik oge urang sokal lanjut urin. Langit teh sora 7 Bu bisa di papaji ka itu. Ka Amerika nya bising aya cenah astronot bisa kibar ka itu buka walau-walau. Lanjut. Huwa ari Gusti Allah eta alladzi yusawwirukum. Gusti Allah tadi disebutkan Allah teh nu maha hirup, Allah teh nu geus nurunkeun kitab Al-Qur'an jeung sajabana. Tahal teh saha deui ye? Bisi anu nyakeun. Allah teh alladzi yusawwirukum. Jawab urang, Allah teh nu geus ngabentukeun aranjeun sadaya, termasuk urang. Urang aranjeun teh teu. Gitu. Hayu urang ceuri, hayu urang Indonesia, hayu urang dunia gitu. Digambarkeun di mana? Fil arhami di jero ra arham teh jama. Jama takhir dina jero ra kaifa yasha usakara Gusti sakaya Gusti Allah rek tiralaki na ming zukuratin wa unsatin rek dijadikeun lalaki rek dijadikeun awet rek dijadikeun bodas meureunnya kawasan bodasnya nek wasi warin hideung seperti abdi meureunnya hideung mah kumaha eta ka Gusti Allah nya. Oh ya, namanya lobang skincare-nya, hidung jadi bodasnya. Atau kodaknya. Terus ribun gimahi, wajang. Kata laga itu. Ini lulur aja. Kita pepenasan dewa ya kalah kalau bukti. Simburi ke kuliah, gak punggur, ceng antar. Ceng kemana, iya pengen antar. Lulur mah, lulur maksa wah, cici lulur. Ayo deh, orang itu perawatan. Ini kesel, wan. Orang itu di, wah, di pul segala macam. Pahingan, cengnya. Halo, ada. Aida mah ke leutik kene mah nya ibu-ibu teh di selawe di tas selawe. Teh orang teh perawatan. Perawatan teh di sakala. Ada jangan sing kuring perawatan sabulan 5 juta. Ya unggul pamun teh unggul. 5 juta keur wajah unggul Allah sing teu nyata duit. Make nyicil mobil mah teh sebenarnya sabulanan. Urang manu aya wae. Tadi nya rek dijangkungkeun, rek dipendekkeun eta kawasa Gusti Allah. Di jeuna di mana? Di nara. Rahim teh sona kuat gitu nya. Oh. Kawasa Gusti Allah. Ya. Jeung karep Gusti Allah. Amuran pasien putra teh mah pamanggeut alhamdulillah. Istri oge alhamdulillah. Tuh. Entong sampai urang hayang awewe. Hayang lalaki sok kajadian anak hayang-hayangan teh. Jor memang yang lalaki, urang yang lalaki, jor aww, budak aja tomboynya. Nah, entah mah abis ternyari lah gitu ayam gitu. Nah, atau orang sebaiknya hayang istri jauh pamegat bising kena. Temenan. Kalau ama mah ngang tong nemen sehingga ngelehkeun akal sehat. Sakara Gusti Allah dipamistikeun, dipamegetkeun, dibodaskeun, dihideungkeun, dijangkungkeun, dipendekkeun. Bahkan dibagjakeun Gusti Allah dibahagia atawa disangsakeun di dinya ditentukeun dina rahim. Saurna dina yuswa opat sasih kandungan. Makanya urang asup aya babarik, ngalih babarik teh. Babarik.
babarik namanya. Nah, babarik bahasa nama ngalap barokah gitunya kurang lebih lah. Oh, kadia gitu kadia. Aduh ya Allah, lamun istri sing geuliskeun mun pamoga sing kasep teh sareng. Kadia ngari Kabarumi we kabarumi geulis. La ilaha teu aya di pangeran anu hak ibadahan illah wang Gusti. Al aji juru mahmul ya Gusti Allah tenan pimulkirina kerajaanna Gusti Allah. Teu aya nu ngelehkeun kamulyana Allah. Manusa sok ngarasa hak pangmulyana. Jadi pemimpin asa pangmulyana, jadi pangbeunghar asa pangmulya. Padahal eta sibeh milik urang mah nya opera. Saperti sela kuda nu dipake ku kuda gitu. Eta sibeh milik da cokna ku boga. Abon. Yang hajar kana mah kana bakal dibayar mah amangna. Bumi abon. Abon. Al-Hakimu Allah teh nu maha bijaksana dina dambalana Gusti. Oh. Ciptakeun sagala teh penuh kebijaksanaan jeung penuh hikmah. Entong rek gede urang Gusti Allah nyiptakeun ramatuk atawa reungit nya. Batu mah beungah ku reungit nya. Nyiptakeun nya buat nyamuk. Sabaraha miliar tapi namunana dina buat nyamuk. Urang mah yang kieu teh bisa nanaon. Orang pintar mah ngira obatnya dijual kan tuh bener harga seru. Kalau kamu tuh bisa. Atau nggak jual naon ya? Kalau masih ada ya. Wari Gusti Allah ya ta'ala di ang jalan ugeus nurunkeun Gusti Allah taena sawayana ing sifat Gusti Allah. Anja Allah di ang jalan ugeus nurunkeun Gusti Allah alaika kanjeun alkitab kana kit minuh tina sebagian atas kitab teh ayatum muhkamatun isina nate isi tentang ayat-ayat hukum nu dipertelakeun hunna ari eta ayat eta kitab eta al umul kitabi indungna sakabeh kitab atau asal sakabeh kitab asal sakabeh hukum. Seperti urang lamun negara Indonesia na negara Islam berarti Al-Qur'an teh jadi panduan hukum. Jadi urang mah lain negara Islam. Negara Republik Indonesia urang mah. Dasarna Pancasila.